Alam bahaya. Tegerkan kena teka ka palem can tapi ka malanong macana siga letter ulin. Udah, pokoknya mah insang na wa sapepek sakital. Itu di payun ke eta macana. Lu jelas. Tahun berkoi tahun lobster. Uyuh, lobster naon wa? Ngecep lu gaya gitu. Wa, lobster naon wa? Benang si cut. Korowot we. Kena wa, tuh kudu boga rek tadi korowot ke benang mah cenah. Korowot. Kena wa sana bejila wa. Nah, ulah lepas deui tah teh ido. Bobowa nya awanya. Heeh. Nu lagi nyungsep we ka dinya euy. Tadi pan di dieu teh taun hungkul. Rega. Mariko ada tarikan katanya. Uingkeur jauh di geroan. Sabulah we turun sebenarnya sabulah we. Sabulah we. Ieu teh. Bona ka ditu. Santai we tali hiji eta mah pan. Mana glin? Agana ge mah. Ngaretana ga. Santai we, santai tali hiji ieu pan. Bere jalan nih hungkul. Ki benerkeun diwe engke. Ah, macalna nyer kuntu ieu mah euy. Heuh, hese mencetna mah kilang di suana. Kalapa, ieu jeung rangkeng naon tadi sebutna teh? Jame. Jero nu teh harana. Heuh, jero. Buka di setik kan dikos setik, buka di setik. Kurang dikurang ieu di tena di ieu lah. Ah, sok tah, jadi jeda. Sok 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 ki beuh. Hayo sok. Sok ieu lanjut. Hayo hayo lanjut sok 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 hayo. Ieu geus betah. Ah, ieu geus. All hope. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam jumpa bersama Aki Aki Lada dan Kang Ujang selamanya. Salam ina. Itu kidalang. Geus nyarapna nama sanggo goreng geus mancan dina keresek aya dina atas ki nyarapna. Nu jelas nama urang urek peraya mumpung libur. Mudah-mudahan di hari ini dapat cintanya dapat bulut gede ka hayang mah. Tapi da gede leutik oge penting nama pinuh we keresek. Ti ukuran kitu we tongku dulu. Letik-letik ting sakiloan ka hayang. Mudah-mudahannya beraya. Amin. Nu jelas nama nu can subscribe-subscribe anu baru menemukan nama. Urang gabung bersama biar sukses bersamalah. Komen sesuai isi video. Cepat atau lambat insyaallah akan hadir kembali buat semuanya. Oke, yang tegerkeun ka kapal palem beraya. Tegerkeun kena teka ka palem can tapi ka malanong macana siga letter ulin. Pokoknya mah insangna wah sapepek sakital. Itu di payun. Di payun ke macana. Nu jelas. Nu jelas nama yang sering nonton banyak terima kasih. Lanjutlah ke permotatan beraya mudah-mudahan di hari ini di poe ieu aya rezeki. Nah, amin. Lanjutlah orang permotatan. Beraya ada tarikan hampura enggak dari awal? Soalnya tadi mah ieu telada tadikeun mamam. Nah, cenah ki liang udara coba ukur ka dieu tah. Aya sameter mah tinggal ka ditaeunkeun. Tuh, cayina mah di ditu. Cayina mah di laneuh di situ. Ieu di kota ieu tuh. Tong deukeuting geus ka hapuk. Pakai cerdan kameramena. Kenapa malikna ka dieu we tah? Balikeun. Kena. Oh, patah-patah patahlah sing bener. Moal gereda geus kana taun mah naon teh? Kana caang mah caang ngan ieu teh. Di nu caang kieu emang kieu biasa na. Bismillahirrahmanirrahim. Der. Badak ge mah euy. Netep gua geus. Anjir. 17 kilo ini mah. 17 kilo setengah. ABG. Kena ieu mah ngabagiakeun di Kang Ujang. Kang Laris. Kang Laris. Tuh, si Aki. 24 jam yang urek tuh. Mantap, mantap. Tuh. Spesial tah Kang Riko Kang Ujang. 24 jam imalin bohongnya. Itu 27 jam kan daekeun imah. 24 jeung 48 meureun kitu. Teren teeling-eling cik bah jabrik teh mah. Gimana ini teh dalung, emed, drum kudu pinuh. Jolang. Jolang. Can teh kala apa? Pokana mah anu kitu tadi tegerkeun teuing tah kana teh ka palem teh pelenong. Lanjut ka raya lah permatatan cus. Jagan gede we. Oh, Kang Ujang aya tarikan cenah baraya.
Doan alus teh. Jepluk coba hajar. Itu juga ayah. Iya. Itu nganjo ada mah alus. Kada besi gede. Ah, titik-titik tuh. Ih. Segede gitu mah muah-muah mudak muah-muah. Muah jero muah. Muah-muah jero. Oh, Kang Ujang setek disusukan baraya tah. Muah muah urang esot kini mau sok lepaskeun muah muah urang keceburkeun keceburkeun muah muah urang lada ieu mah ya heuh kena aya nu penting nama meunang nu penting nama meunang heula we gampang urusan gede di titik nama heuh cius sepokon nama lah tuh strike heula nu puguh nama keun urusan gede di titik nama kikuk crot wah baraya urang daang lain nama buru tingis meunang tuna karesek ta eta tah botram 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 jeung lauk laut lauk laut tarigu ditutuan dipoekeun geuning karana teh nya grupuk tingarana teh pokona mah ieu nikmat dina galangan mata lada lah lanjut ke permata tadinya cus ah blem blem sayang sih oh baraya nemuin lubang ya si Aki bismillahirrahmanirrahim ya ngadiko panyakakeun coba bismillah penuh makan ayah loh bang tahun berkoyi tahun lobster lobster naon wak ucap lo gaya gitu wak lobster naon wak sikat korowat wak kenai wak tuh kudu boga lagi tadi korowat tuh benang macam nah korowat kenai wak senapai jila wak nah ulah lepas deh tau terido gue bawainya wanya lagi nyungsep woy kadinya woy tadi pan di jatuh tahun nunggu rega wuuuuh benang cek si wah benang kan benang tuh wak rido tuh ayah rido tidak buka kurang ngus mau agak gaya gaya iya kan jepluk rege bini lapar ya tante ya ngah cina gitu buat salaria welah iya kang kagegi kang bae tadi juga gantasan kang bae kurang dia apa tuh bari sayat nya kumau apa tuh bari renang kurang dia tuh bisaan cina kurang dia macar gitu aduh kurang orang alaan di itu banyak kurang alaan di banyak lah pokoknya mau gitu wae kang salaria yakum salam warma kang udara di wae Bang Bungrang gaek ya nate tadi mau ngain adaek. Mana cenah Ki? Liang rege imah. Nu kudu dipata-pata heula da. Liang dara leuna kumaha tuh nu kitu tabaraya. Liang dara teh ecei nama beladinya. Liang lah dieu tah. Coba ya berdoa di luar tah ya. Ogah ceruk nama gining surining. Tah. Wah. Tah, gelebar-gelebar ngene heula. Truk. Ngada ada dicicingkeun. Ya mah dosa gedeng nya. Aya deui wae geus lo. Oh, baik. Lucu. Eka yang jering oleh pe wae. Itu Kang Ujang menang panen. Elek. Spesial Kang Ujang Kang Riko Kang Bae dan tim semua habis ini kesebut mahampura we lah. Kang Gio nya. Cing gede kawani tah. Yang. Cing gede kawani tingali. Di pedar baraya tuh. Nah, lanjut baraya ke permototan. Tah Kang Egi dangukeun ye nya. Ka alun-alun mah metotan dompet. Iya mah metotan belut. Ka dieu mah kana galangan metotan belut geura ieu sok. Nah jangan tutung-tutung geulut. Nah dihalikur mah. Lanjut baraya lah. Cus. Tong Riko ada torikon katanya uing keur jauh di geuruan. Sabulah we tudung sebenarnya sabulah we. Sabulah we. Ieu tah. Bona ka ditu. Santai we tali hiji eta mah pan. Ngalawan Lin. Eta tuh taun besi kahuruan utuna lah udud. Sebelah we turun kertu sebelah turun. Mantap. Sebelah we turun. Ke benderkeun dewe aya anu taun mah. Tong dipaksa. Jero pan eta teh baraya ditinggali. Gede jalannya seetik, merean. Namun merean kenae lamun teu, tapi deui mah lentur. Yang nyaho deui kasegede kumaha anak-anak. Nyantai.
Mana gulin? Mereka naga. Santai wes, santai tali hiji ya pan. Berjalan nih hunku. Oke bener kendi wes enggak. Ah macam tanya runtuh ya maya. Saya mencet nama kilang bisu nih runtuh teh. Percaya ya di naurak nama. Nama doa percaya asa belutnya menyalehan. Di mana gede teh? Dalam. Tah merian tah. Tah tah. Tah. Ngunci. Saya tiket buka tuh lawang nak. Di situ as kejerona. Ke bener kendi wes. Kayak gitu aksesorisnya ser-ser lah. Si kemana liang lah bisa salah mah doang ngedut. Bener. Santai santai. Tali hiji ya tapan. Santai santai. Gak usah gurung gusu. Buka setik itu liang nak. Buka setik liang nak. Besi besi salah mah doang. Ulah diberi kenor we. Ulah diberi kenor, ulah diberi kenor. Besi ngeureut. Kena lamun anu ka baling bulung mah benerkeun we da. Urang mah. Ka mana arah liang? Hah? Itu liang nu gunung. Weh tadi ngaburana ti dia teh. Eta geus daya setik dilin. Nyoro keneh. Dengerian pisan we. Papai, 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 papai. Mana dia? Mana ke benar kan? Jero. Jeronya. Bunga kulah. Nawar ada kurang kata iya tadi tu. Iya. Lain. Sok, ayo. Di jeda lain mah ayo. Sok, sok, ayo sok. Tah. Lalaunan, lalaunan. Nya ada kah? Yakin. Beda jalannya, beda jalan. Iya. Soalnya malu ba. Nanti rangkeng. Kalapa, iya jeng rangkeng nanti disebutnya teh. Jame. Jero. Jero. Buka di setik kan dikau setik, buka di setik. Kurang di kurang iya di tenar di iya lah. Ah, sok tah, jadi jeda. Sok, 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 sok. Ayo sok. Sok, jadi lanjut. Ayo, ayo, lanjut, sok, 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 ayo. Ini betah. Ah, iya. Alhamdulillah. Tanya, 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 tanya. Cok, udang. Nih, salam, lepaskan, lepaskan. Lepaskan, lepaskan, lepaskan. Baraya. Gunang deui wae tingali Kang Riko, Kang Ujang. Urak uing bawa euy, urak uing bawa. Spesial di buat semuanya tuh. Nukur ngarusup. Heh. Ceklan, tah nu performna eta tah. Tah. Ai urak naon ngaranna teh? Sirawel baraya eta propo ih gado gi eta nyekelna ora bujungan seutik tah mantap spesial dan kang. Pada akhirnya Kang Bae Kang Igi benang deui Cimenteng baraya Cimenteng bergoyang legendaris tuh Kang Ujang pokok nama tadi Kang Riko tiluan poe ieu Kang Bae teh turun dibagiakeun ieu tah sema dibagiakeun wae ulah Kang Igi wae nya tuh. Ih, tinggal ieu saeut. Lanjut lah, lanjut. Cus. Salam semuanya dari Sukabumi.